Cah anu karandapan di sababaraha leuweuk di Jakarta ngabalukarkeun sawatara kareta anu miang ti Jakarta ngajugjug ka Kota Bandung lat datang 30 tepi ka 60 menit. Sarajan kitu panumpang ti stasiun Bandung teu kungsi gegeg alatan jalur kareta anu gejet balukar caah. Nya kawas kitu kaayaan stasiun Bandung tembong sabihara sabihari tur teu tembong pagegeleg panumpang. Sanajan kitu samemehna kareta lat antara 20 tepi ka 30 menit ti Jakarta ka Bandung balukar jalur kareta ka KMCA. Sakumaha nu timrakeun ku salah saurang panumpang Argo Parahyangan Yolanda anu lat 20 menit ti Jakarta ngajugjug ka Bandung. Ceuk Yolan lat anu sakitu teh teu ieuh ngagejeut dirina tapi beda deui keur panumpang sejena anu rek digawe. Iya. Tadi pakai kereta apa? Argo Parahyangan. Sempat terlambat. Terlambat 20 menitan sih tadi. Karena apa banjir? Kayaknya sih ya, soal tadi gantian sama yang KRL juga. Sajeroning kitu Kepala Humas PT KAI Daop 2 Bandung Noksi Citrea Bridara nganyakeun yen elat datangna kareta ti Jakarta ka Bandung teh balukar caah. Galibna elatna teh 30 menitan, sedengkeun pikeun pamiangan ukur kagejed hiji ranggeyan kareta ti Bandung ngajugjug ka Jakarta anu elatna 60 menit. Akibat dampak genangan air di Jakarta menyebabkan beberapa kereta kedatangan di wilayah Daop 2 terlambat sekitar 30 menit. Untuk jalur ada jalur alternatif nggak Bu? Kalau untuk yang terlambat itu supaya nggak delay. Ada yang lain enggak ya. Jalur ini? Untuk rute sementara ini masih menggunakan rute yang sama untuk Jakarta-Bandung karena rata-rata keberangkatan tepat waktu hanya ada satu kereta tadi yang lambat sekitar 60 menit. Kereta api itu Bu? Kereta api Argo Parahyangan yang harusnya berangkat pada pukul 11.10 tadi menjadi pukul 12.40. Mairan kana eta kaayaan pihak Daop 2 Bandung menta hampura turta bakal ngalarapkeun aturan mulangkeun tiket 100% pikeun panumpang anu ngabolaykeun meuli tiketna. Yuana Kurniawan, Bandung TV.